Oke, jadi kali ini alhamdulillah ya yang ditunggu telah datang. Kamu menunggu apa? Menunggu bayawak bukan? Atuh meni bayawak untuk kudu ditungguan datang ku sorangan atau ka urang pawang bayawak. Apa sih yang kamu tunggu? Jadi yang saya tunggu bersama warga-warga di sini ya, kita merindukan kedatangan hujan. Ya, betul sekali dan alhamdulillah pada sore hari ini ya cuaca malek-mek begini. Dan di sini lagi hujan gede-gedenya alias hujan deras sekali ya, dan alhamdulillah ya yang mana hujan kali ini semoga membawa berkah buat kita semua ya, yang maunya wah mudah-mudahan sing hasil yang mempunyai empang ataupun mempunyai namanya tambak, mudah-mudahan sing sarehat sing salalamet ya tambakna jeung empangna jeung balongna. Soalnya apa? Soalnya survei membuktikan selama ini ya kalau usum hujan ya itu teh sawah rempang ya. Kalau di sini nggak tahu, kalau di tempat-tempat yang lainnya mah ya sawah rempang, balong oge rempang atoh keur aing mah suatu anugerah balong rempang teh. Nah, aing mah kajen hujan dar-dar gelap. Aing mah di papayung mah aing mah mulungan lauk. Singkeun aing di baledogan kudu boga balong. Urang geus teu mempan aing mah pokona mah balong rempang lauk nu sagara diabetes ku aing pangheulana dicokot. Da eta mah geus hak milik marenana atuh da geus bungan saha lamun kitu mah sedang rempang kumaha dicokotan tanya. Da ieu mah kan urang mah pangheulana aing mantau ya lamun geus darah rengat ya, yang kalau udah ada rengat-rengatnya itu balong apa itu rengat ya retak ya. Ku aing mah ditu tungguan kajen aing cinutrun nah tiris oge ya, saya mah biarin kabulusan, biarin saya masih sidueun, yang penting mah eta balong pas rempang aing mawa lauk nu geus diincer ku saya itu ya. Si naon atuh si kumpai atuh saya mah biasa lauk emas ya ngageboy gitu ya. Dan mudah-mudahan ya hujan kali ini mah membawa berkah dan juga sawah-sawah pada kararuat ya, menahan bobot air yang begitu deras, begitu juga dengan empang dan juga tambak-tambak yang lainnya ya. Apalagi saya malah ningali lele, anjir lele kodeng paling disedok. Dan inilah keindahan Kampung Puspasari saat cuaca hujan ya. Hujan mendera. Anjir hujan mendera sagala. Bagus cok. Tuh. Itu piit loba di luhur teuing ka ciri teuing teu moal ningali ka luhur da. Anjir ieu lata-lata anu geus hideung euy. Di tempat kalian buah ini apa namanya? Kalau di tempat saya ini namanya teh buah kaliki ya. Kaliki anjir buahna anjir bener gara rayot gitu ya. Seperti buah holdi. Anjir buah holdi dibawa ku aing. Ada yang merusuk dari kebun ini. Mau kemana Bunda? Mencurigakan itu membawa baskom. Ya, saya mah rada-rada curiga melihat itu yang di baskom. Dan ini aku lagi berada di kampung tengah sawah dan terlihat itu Mang Peni ya. Iya itu tuh, tah eta tadi imah eta ya Mang Peni itu. Tuh Mang Peni lagi ngobrol ya. Teuing atuh tong nanyakeun jeung saha, aku juga tidak tahu untuk itunya mah ya. Dan ini anjir alhamdulillah euy tah kelihatan ini namanya caulam peneng iya. Atuh piduiteun deui wae. Aduh ieu sia juga ini juga ya. Ini piduiteun euy. Anjir itu euy kalapa loba euy anjir abah euy. Sugih euy. Ya kalau saya mah ini tapi atoheun atuh da piduiteun itu ada juga coraja bulu. Tah eta heueuh. Tah eta bisa teh lumayan anjir piduiteun euy. Aing hayang ngeuli ke sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Jenong Legok. Oke teman-teman, jadi kali ini saya mau main saya kemana? Sok atuh cenah nong sia teh hayu ulin gadag teh heueuh. Gadag aing iwati ulin. Geus ulin aing
dahar geus dahar tuluy modal lah ulin deui hardolin alias dahar modal jeung ulin. Dan sekarang udah turun hujan, alhamdulillah tidak terlalu deras, dan itu alhamdulillah bisa membuat tanaman-tanaman di sekitar sini itu menikmati kesegeran gitu. Seger mah berka sekacebor biasa nama aing teh cebor ti wahangan unggal poe unggal isu kecil ayeuna mah alhamdulillah. Dan ikuti terus perjalanan saya. Sekarang saya mau melihat-lihat keindahan Kampung Puspasari RT 2 RW 10 desanya masuk Desa Jatisari Kecamatan Cisompet Kabupaten Garut saat cuaca lagi hujan dan lagi enak-enaknya buat bobo-boboan. Di saat orang lain semuanya bobo-boboan, saya mah turun keluar naonnya ngonten atau aing mah. Ikuti terus perjalanannya dan saya mau melihat-lihat barang apa saja di musim hujan yang bisa dijual, yang bisa dicairkan karena duit anu saha anu abah pira kudu batur ku aing di kadek mal mungkin atuh sing ngarti aing nampu teuing banyak kumaha atuh da milik meureun eta mah. Oke, ikuti terus perjalanan saya melihat dan mereview kampung-kampung di seputaran sini-sini saja ya. Ikuti terus perjalanannya. Oke teman-teman, jadi kali ini di sini ya lagi ada hujan ya. Ini pepelakan aku anjir kehujanan meningkat hejo lemok begini ya. Ini yang samutut ini cabe, itu kangkung, dan untuk kesananya itu ada tanaman okra, ada saladah-saladahan, dan itu yang ngare ya itu namanya teh paria ya pare. Kalau ini buah plum ya ini buah plum dan ini bunga lavender biar gak ada nyamuk begitu. Mau di kamera kan itu nama kahalodoan hampura. Dan inilah suasana hujan. Ya hujan ini sudah dinanti, ini berpoe-poe berbulan-bulan ya. Kita menantikan kedatangan hujan. Dan ini ya si koneng. Ya ini namanya si koneng. Si borontok keur nganaok loba anu keur gedog. Tah ieu tah si jalu. Hujan tapi aing teh eta hujanan atuh da kumaha kebutuhan konten. Imah ini nih aing, imah urang. Anjir. Dan ini ya tah si hawuk ini hawuk sia tong hujanan bising gering goblok ieu si hawuk ya sia. Dan inilah keindahan Kampung Puspasari saat cuaca hujan ya, hujan mendera anjir, hujan mendera sagala bagus cok tuh. Inilah ini aku teh lagi hujanan we urang mah abah mah lamun aya aing bakal di kurungan ieu cik ngecedog cenah sia tar eureuh atuh cenah keur hujan mah gerak atuh kan ari urang mah moal bisa dititah reureuh dah aing mah jelema hirup paribasa aing teh teu ngajedog aing teh teu reureuh lamun gering sok dicarekan ya wajar gering dicarekan aing mah geus teu jadi masalah kalau saya mah kalau gering mah dicarekan mah itu mah udah menjadi hal yang lumrah dah memang urang mah unggal usik oge dicarekan wae nyao teuing teh aing ka kolot teh nyarekan unggal usik teh padahal aing sakitu ning meni imut tuh ya anjir nih hara rejo kieu euy balong teh hejo teh kekeringan eta teh tah ieu imah cengkom duh anjir aing heg mana tidak memakai pelindung kepala yang ningali ya urang tidak memakai pelindung kepala kepala pundak lutut kaki. Dan ini ada biayi ya. Ini ada biayi yang lagi hahaluangan. Tuh. Aing kita Kampung Puspasari. Tah ieu anjir si kilato-lato digular-goler kieu. Itu piit loba di luhur teuing ka ciri teuing moal ningali ka luhur da. Anjir ieu lato-lato anu geus hideung euy. Di tempat kalian buah ini apa namanya? Kalau di tempat saya ini namanya teh buah kaliki ya. Kaliki anjir buahna anjir bener gara rayot gitu ya. Seperti buah holdi. Anjir buah holdi di bawah ku aing. Ada yang merusuk dari ke bawah ini. Mau kemana Bunda? Mencurigakan itu Mama Baskom. Ya, saya mah rada-rada curiga melihat itu yang di baskom. Ya, aduh saya mah. Dan ini mah rumah minimalis kalau di tempat saya mah anjir nih. Berdiri kokoh kieu euy, rumah Mang Opang berdiri hebat di tengah megahnya. Sana sini. Cik
aku aing di foto tak ya. Keindahan Kampung Puspasari gitu tah. Anjir. Hujan cok. Di Ayi lagi menyanyikan sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama yang berjudul Perdamaian dan keonaran. Aing nyanyian onaran. Anjir, coba hujan goblok. Iya, ini saya lagi berjalan di jembatan Siretel Mustaqim. Jeca, kenaon oi. Batur panganten leben panganten bulan mulud teh euy dikeresakeun anak teh heueuh. Mana aing akang eueuh. Teu manggih layahan euy. Tah, rumah nin hom-hom. Mewah pisan euy. Dengan bunga-bunga indah di taman. Di hom-hom atuh da mun loba pepelakan teh. Basa eta mah aya nu maling si aglon mah anak teh di hom-hom. Lah anjing goblok setan belis anjing. Atuh dah kernaon ku sia tak kalah kakak dedeleukeun. Ka mana euy mangkatna si anjing teh tuh. Cek aing mah da mending kana ngajedog aing teh tong sok kepo kana anjing heuh. Anjir. Ni indah kieu euy tingali. Kasiri ieu balong. Cur-cor saina nu herang. Anjir aing hujan-hujan kalah kadon mereview dan merepeu. Anjay, anjir, sepertinya ada goreng cau. Kemana nih ham-ham? Ayah jeung sahadi dia. Sarangan? Hayang goreng cau tapi bisi aya kedoliman kata bisi aya nu ngagosipkeun urang jeung Mang Usep gerakna cenah nyililis duaan, si jenong duaan jeung Mang Usep. Si jenong cenah kalah duduaan jeung Mang Usep. Anjir, rumah indah tengah sawah teh ieu teh euy nu dinamakan rumah indah tengah sawah. Pemukiman saat musim hujan. Anjay. Meni sae kieu ieu pelataran Mang Usep tiasaan milihna. Apal posisi urang di mana tah? Riris dari anjir tangkal sukun sagede ablaha kieu euy. Iya da aing kok teu manggih jelema saurang anjir. Ieu ngipu kumeureunnan ieu melak tangkal pepaya ya ini California. Anjir tinggal ieu mah lain atuh sajengkal tinggal di jarakna. Ieu aing hayang nanya saha ieu nu melakna. Sajengkal. Sajengkal anjir. Pek teh sia aya nu melakna teh di dinya teh. Dan sia cenah bejeh pula kolot sia teh cenah. Tuh ya aku juga mau nge-review ka sawah ini teh da. Heuh kumaha atuh da ari aing mah. Lamun teu ka sawah teh da sapoe oge da atuh. Mending asa kojotan ieu teh bool teh. Nek naon sia ka sawah naon urang mah da tara beurang gawe mah teu. Ai beurang gawe memang tara tuh da. Tuh. Rumah indah tengah sawah. Iya, dan ini aku lagi berada di kampung tengah sawah dan terlihat itu Mang Peni ya. Iya itu tuh. Tah eta tadi imah eta ya Mang Peni itu. Tuh Mang Peni lagi ngobrol ya. Teuing atuh tong nanyakeun jeung saha, aku juga tidak tahu untuk itunya mah ya. Dan ini anjir alhamdulillah euy tah kelihatan ini namanya cau lampeneng iya. Atuh piduiteun deui wae. Aduh ieu sia juga ini juga ya ada. Ini piduiteun anjir itu euy kalapa loba euy anjir abah euy sugih euy ya kalau saya mah ini tapi atoheun atuh da piduiteun itu ada juga cau raja bulu tah eta heueuh tah eta bisa kayak lumayan anjir piduiteun euy kaingan aing hayang ngulang-nguling ke sini ya. Iya, pantesan aja saya teh mau ke sini tuh. Mau pulang takut ada culik Cek abah oge tong lila-lila teuing ulin di luar katanya teh. Iya, apalagi sekarang kan lagi ini ya, lagi hujan, kapiribisan. Nanti takut gering. Rek saha nu tanggung jawab. Ya, seperti ini perjalanan saya mau pulang. Udah, segini aja dulu atuh. Bagaimana ini teh? Tuh. Bebek, arek nempuh lah bebek nu abah.
anjir abah teh euy melakan ieu euy melakan apa ini teh ngaranna teh euy ini teh ini euy apa namanya teh yang hejo teh tiwu euy tiwu anjir kok dijajarkeun kitu euy diipuk meureun lumayan loba tiwu euy jangan sampai ngagalai karena kebon abah nanti ini piduitin saya ini teh mau di ini mau di borongkeun ka eta pabrik gulaku tuh kalihatan itu entong bebek eta teh abah lumayan nog nama euy bisa dijieun nog asin piduiteun deui wae hejo anjay kana piduiteun banyak ada 100 ini teh kalau jalurna mah cukup satu aja tah mata kanula loba pamajikan ya saya mah sarankan yang banyak istri itu dah meni bebek nu loba pamajikan mah pamajikan 100 lalakina hiji aing teuing di kumaha eta heueuh nya kituna ngungkedna hei tinggal atuh Puspasari ini teh sayang tuh kampung impian idaman semua orang. Oke, segitu dulu konten dari Jenang Logok untuk saat ini. Mohon maaf bila ada kesalahan, mohon maaf bila ada kekurangan, dan mohon maaf juga bila saya sering melontarkan kata-kata kasar di dalam semua konten-konten saya. Oke, segitu dulu cerita dari Jenang Logok untuk hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ting ting ting.